Sakumanu dipinaksa tinararaga naruat jagat milang kala ka 68 daya mahasiswa Sunda. Malah mandarku yasana para paruhun
Mincak mangsa nungakurat pisang yang kersa Cinek dinaping 14 Oktober 1850. Haliwatan pamikirna para wakil mahasiswa Sunda harita ngadek paguyuban luka sebat daya mahasiswa Sunda. Diri barat yang celakna cahaya samang sapoe kanggo daya mahasiswa Sunda ngajadi iji wadah nubawa seni ngagedur ngagedur na seni kebangsaan nunapak dina ajeng inajeng kasundaan kalayan ngagem suluk ilmu luhur pasakti diri kebat lampah lajuning laku kiwari damas jejek milang kala kagenep puluh dalapan manjing na sawawa bikin paguyuban prak geramuni yang udang tatana makalangan nyegel genjaman sing saring sing pager kanjing saring set pager iket na hiji sabengketan muru udaga damas dikjaya damas dikjaya damas dikjaya.
diawitan ku bismillah ieu tumpeng dikeureuh sakali deui tawi ciri milang kalaana daya mahasiswa Sunda anu ka 68 malamandar sing janten pangruweting jagat ngaruat buruan ngaruat ieu ti lemburan lemah cai tatar Sunda kumna khususna pikeun kulawan jembar daya mahasiswa Sunda pamugi Allah sapapaosna maparin panangtayung oge ridona oge pinangtos pamugi sadaya harapan tur cita-cita urang mugi tinekana sapamunut pinuluran sapanajati tinekana amin ya Allah ya robbal alamin. Nyuhunkeun emprak sadayana kangge Damas. Aduh kiwari milangkala ka genep.